Resep amat ya kartu. Mah buang ngocokna ih. Buset, kartu aing hancur amat kos bubaran pabrik. Ih, kalau loba omong geus yeuh. Ih, kalah ngajar dog tah, aek aya nu ngalawan moal. Teu jelas sepang ih main tiluan anu opatan. Sanu ngomong opatan boy ih. Saya mampet ceuli sama mang lawan moal tah. Boro-boro ngelawan aing. Tempo ye kartu aing meni jagoan hiji-hiji acan. Ih, rujit. Ih, kalah udat adat lain lawan geus nya ieu mah aing nu meunang. Eh, kadang lah kieu barae ta. Tempo ku sia tah kieu-kieu aing mah. Mangkana boga ceuli usia ulah torek-torek teuing. Pan tadi ge si Ipong ngomong, aing warek ngalawan moal ye. Ih, kalah darabat geus kocok-kocok mulai deui. Geus aing nu ngocok, cicing sia cicing. Ai budak kamarana nya tuh dareki. Eh, Ti, kapanggih oge geuningan. Manaon sih plastik? Sotek lain. Lok asin hayang sia, rek naon kitu sia neangan aing. Karasa aing ulin yuk. Bunga teu kawur aing can masak, can nyeseuhan, ngaguntingan duit ge aing can beres itu. Buset, tos nu heueuh tah ngomong. Hayu ulin Ti aing sorana. Ih, lah we sia deuk aing nyusul. Ih, sia mah awas sia mah teu nyusul. Eh, ya kartu nih rajit aing mah. Dan cebok gimana ngocok na mah ya. Geus calon menang dewa ieu mah aing yeuh kiuh-kiuh. Tah, lawan moal. Aing. Kartu aing sakieu aing nu ngocok. Ih, ngaripuhkeun ieu mah. Ih, mana modal geus beak aing. Tah geura lawan. Kong, lawan Kong. Lobat atuh mah sariawan mah. Sariawan. Lawan tuh lawan. Dan sariawan torek sia ih. Oh, rongkat di mah kartu ya, coba lawan mah. Boro-boro ngalawan. Kartu aing na ge rujit. Ih, mah geus deh darebat wae. Ih mah aing deui nu meunang. Make otak ge maraena huh sama bararego. Ih. Ciciknya sia Pong. Kita diasa aing teu narik-narik. Make ilmu lain sia maena. Ilmu-ilmu emang na aing dukun. Ieu mah keur hoki weh. Ah, sia. Mahal ngobrol, lain gerak kocok tadi ngomongkeun kopi-kopi weh keur main eleh. Saha nu ngomongkeun kopi buah hi dikepret ku gaplek sia ku aing. Aing salah aing. Banyakan main jeung lemah torek. Mang, kocok. Iya, buah. Kocok-kocok. Beak modal aing. Pirang. Minjem aing. Minjem bawa Mang surat tanah imah sia, karak ku aing bere minjem. Buset. Arek minjem duit ge kudu make surat jaminan. Eh Bung, di dunia ini gak ada yang gratis. Bang Bung, Bang Bung, sia. Koret sia ih. Astagfirullah. Sia keur maraen judinya. Bejakeun sia ku aing ka RT. Rusuh sia ih datang-datang kepret duit ku aing. Nyaho sia. Eh, kalau halo bro sama gerak kocok deui keur main eleh gede, bro. Alhamdulillah anggeus oge ieu pagawean. Ulin apa aing nya kesel di imah. Nyusulan si Mei aing. Baik heula aing ah. Tungguan sia pirang. Aing baik heula. Awas yang geusan. Heuh, ku aing ditungguan moal duit sing loba Mang. Mah teh wan kendot pok. Balik heula nyokot duit. Ngajebak beurit. Ngomong we sia mah ngarek enggasan mah. Kudu make alasan ngajebak beurit. Saha nu rek ngajebak beurit wa beungeut sia teh kos lem tikus. Pok, kumaha ye nyepura urang duaan. Coba yang ngiluan, hitung-hitung gantian Iwan Kendoro ya Geus atuh sia diuk di dinya. Boleh. Geura kocok. Bae, ngiluan lain sia. Tong ngomong-ngomong atuh sia. Ih, torek sia mah pantat tadi geus ngomong iluan kokong. Meni alabatan si pirang. Aing minjem duit ge. Meni kudu make surat jaminan. Jaminan imah. Ampun aing. Aing bingung yuk. Jual bias kasanya. Ih, aing ngomong kumaha ya ke pamajikan ya nya. Geus teu boga duit aing saperak-perak acan ge. Tah mah 15 kokong ku aing modalan. Tah aing 15. Eh Mang, rek ka mana sih eta mah mawa plastik? Eh, kebeneran sia ti kapanggih di dieu. Iya aing mau beas. Beuli ieu ti beas aing. Bagus ya ti tuh. Tuh, beas bulog. Buset, melarat lain siam nih kuat ngejual beas gitu. Ih, sembarangan sia ngomong. Duit aing di bank keneh, sangeuk aing nyokotna. Ah, alasan wae sia Mamang ngomong we teu gablek duit mah. Geus geura beuli ieu beas aing, keur BU aing. Embung emang aing di imah ge loba beas ngabadeg teu kaitungan, rek naon aing meuli deui. Ih, kos ge lo wae sia ngitungan beas, stres. Curiga aing ka si Kendor. Tumben-tumbenan eta ngajual beas. Tuturkeun ku aing ah. Ampun. Wara rese aing ngajual beas ge. Para ruasa pa ieu jelema. Piraku aing kudu ngajual narkoba. Apa ku aing jual ya kasih pirang ya? Eh, lah, pirang aing. Pinternya. Eh, pirang. Beuli ieu beas aing. Jeung naon aing meuli beas Mang ihi. Umi aing geus nyangu beas emas. Mana sih Mang? Oh beas asal jeung naon dia beas. Rek kaliwat lain ke wae mana lah ayo kar kaliwat. Gandeng sia dah. Pirang, beuli ieu beas aing. Boro-boro jeung meuli beas Mang, aing geus beak tuh ku si Mei. Eleh aing. Eleh sia. Lebo. Berelet sia Mamang wena, lain tandingan aing ieu mah. Iya. Eleh sia pirang. Tengil sih sia. Coba eta beas kedikeun ku aing beuli. Tah duitna. Buset, tengil amat sia. Geus dah, kocok ku aing. Eleh sia mah ku aing. Pantayan sia ku aing. Aduh, butut amat ieu kartu aing. Kedeung dak aing meuli cai heula nya. Awas sia mun dibuka kartu aing. Heeh, bawel sia eh. Opat meuli caina. Tah, mending urang buka yuk kartu si Mei. Penasaran aing. Menang wae eta jelema. Ulah sia mah eh, pamali. Teu licik main mah. Atuh aing penasaran Mang, tah tadi coba beak duit aing tuh meuni kaludas kieu. Geus atuh, geura buka. Aing ge penasaran. Eh, geus kede-kede Mang, aing buka ide yo. Urang tempo kartu si Mei. Aing penasaran setuju teu kabehan. Anta tadi ku aing kita buka, astagfirullah. Eh, sia mah ribut wae, geus geura buka buru. Ih, Mang, kartuna rame jut geus beungeut sia. Ieu mah aing nu meunang, Pong. Bener sa Mang, bagi dua jeung aing nya. Tenang, Pong. Mang kartu sia meunang lain Mang. Mang, mun meunang kena aing somai Mang. Tenang, Kong, belikeun ku aing sia sapanci. Eh, dayang teu aing kuaci mah aing ge somai. Astagfirullah segala kuaci dikepret ku balap genep sia ku aing ge. Ngaos sia aing ngomong somai. Jalan kena kuaci di. Astagfirullah, eh sia dak. Marahin judi dilaporkeun ka RT sia ku aing. Sia denan mang kolot-kolot. Bejakeun sia ku aing ka pamajikan sia tah. Ulah ti, ulah dilaporkeun. Henteu aing teu main judi, aing nempo doang. Munah amat sia ngomong ngilu doang hehe, bohong ti main lagi ilu. Ti, ulah dilaporkeun atuh ih sama ka aing dicarikan umi aing ih. Bodo amat dilaporkeun ku aing mah sia. Ti, iluan mah sia. Ayo kocok deui tuh menarik ke iluan mah si Siti. Bir sia ngambay teh hayang teuing aing iluan judi. Teu doraka. Aduh, si Siti di ge. Aha, aing boga ide ya. Jakeun sia ku aing dak sia. Aya naon ieu rame amat ti? Iya Mai, coba tak kolot-kolot marahin judi sia mah. Astagfirullah, ai sia budak kolot-kolot. Ya, Ai sia Mei. Nya iya sia Mei. Naon sia rek ngambek ka aing, bukti geus aya. Sia marahin judi, ku aing laporkeun sia ka polisi. Sabar, sabar, sabar. Tuman sia mah ngarusak generasi muda hi. Karomong naon sih ya? Aduh. Geus enak mah duit ku aing sita nya, jeung bukti ka polisi. Dilaporkeun sia ku aing. Heeh bener Mei, tapi aing moal ilu nya, aing rek balik. Soalnya baju can diangkatan rek hujan. Heuh tenang ieu mah urusan aing Ti. Laporkeun ku aing ka polisi sia dak. Mang kumaha ieu duit bawa kabeh ku si Mei. Nyaho, padahal manehna lumayan. Dak, si Mei meuli naon sih tuh? Oh duit dibawa kabeh sih, keur main eleh. Nah, aing boga ide ye. Mending urang jailan yuk si Mei. Abeh duit urang kembali deui. Boeng ah. Ajung kayak aing dilaporkeun ka pamajikan. Ajung aing dikulub. Yo ge aing maling beas. Seng ah, ingin balik aing. Laporkeun aing pamajikan aing. Oncom. Pok, kemarin ka mana, Pok? Balik. Lanjut kumaha ya, Pok? Duit aing kembali deui mah. Duit, duit teh. Puguh aing keur pusing. Rek ngising. Ih, itu jelas ya. Anu rek ngising buah. Duit saya kembali di bung. Tuh hayang lah duit aing kembali deui mah. Kena duit we sia nyamber. Geus hayu tuturkeun aing weh. Ka mana, Pok? Geus hayu. Bego amat eta budak dek wae ku yang dibohongan. Lumayan duitna jeung saminggueun aing jajan. Tuh geuning kong si Mei, hayu urang sampeurkeun. Pok, si Mei tuh hayu urang sampeurkeun yuk. Ih, karak bieu ngomong kitu geus dah hayu. Mei, Mei. Naon sia, teu narima lain aing meunang ah. Ih, lain kitu Mei, itu tuh Iwan Kendor nungguan. Kunaon Iwan Kendor? Itu Mei, Iwan Kendor pamajikan umak amuk sama gara-gara eleh judi. Ih, atuh bodo amat eta mah urusan manehna dong. Lain kitu Mei, cok mamajikana amun duit teh digantian urang dilaporkeun ka polisi. Waduh si Neng. Batu ya bikin. Ih, nya sakieu pan manehna eleh gede Mei. Sia daek di penjara aing embung. Heuh geus kabeh tah, tapi lu mau ngaran aing sia nya. Tah kitu Mei, kan aing kieu mah aman tenang, aing moal mawa-mawa ngaran sia. Sia kumaha sih, Pong? Saya ka jailan si Mei eta duit supaya balik tuh. Ya sia kalah ngobrol. Ih, belon kabeh nyaho. Bener sia Ipong. Henteu Mei. Henteu Mei. Ih, ih, belon kabeh nyaho. Woi, ulah kabur si Ipong. Oh, bareho. Lumayan ya duit ya. Sabalik aing. Ya kartu, ini rajit kieu can cebok ya. Action. Sariawan. Lawan tuh kokong lawan, lain sariawan, torek sia ih. Oh, ya rongkat ya kartu ya. Mah. Kayo. Lu sia di mana langsung. Kan Action. Ih, atuh bodo amat eta mah urusan manehna ih. Mei, bahaya mun teu dibikeun. Ka eta na pamajikanna Mei, engke dilaporkeun ulang deui sekali deui. Action. Pirang. Beli ya beas aing. Ih, rek naon aing meuli beas, umi aing geus nyangu, sanguna ge sangu emas. Mau naon mah beas lain. Ya rek aing liwat lain. Gan. Si dongok anjing jarek sini. Bentrok ke wae lah. Action. Jalan atuh dak, tembrakeun tah ku aing. Kartu rame judi amat teu kieu. Aing najib ode.